Sampurasun murangkalih sadayana denget ayeuna hayu urang diajar bahasa Sunda ngeunaan doa Bapa kami nganggo bahasa Sunda. Hayu urang sasarengan ngadoa. Nun Ama anu linggih di sawarga, jenengan Ama mugi disucikeun. Karajaan Ama mugi rawuh di bumi sapertos di sawarga. Mugi abdi dinten ieu dipaparin rejeki anu cekap. Mugi ngahapunten sadaya kalepatan abdi. Sapertos abdi oge ngahampura kanu gaduh kalepatan ka abdi. Sareng abdi ulah dilebetkeun kana cocobi. Sawangsulna mugi disalametkeun tinu awon. Wirehing Ama anu kagungan karajaan sareng kawasa sarawuh kamuliaan salalanggengna. Amin.